kaum dangu. Wilujeng tepang dangu serang atal matuh acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nukatunda carios nyambung judul hayang beunghar. Ye dongeng karangan kileksa kekaraos aina nincak bagian kagenep. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun acara ieu etang-etang hiburan pangbeberahmana harita dongeng kang kamin parantos nepi ka Kang Odo nuju ngobrol malah di masalahkeun perkawis manuk cek Mang Kamin teh cenah leuwih senang keneh manuk tibatan dirina mah namun ku Kang Odo dibalikeun nah cenah manuk teh bener senang nah disade teh ceurik atawanya nyanyi para mitra nah ieu jadi masalah akhirna Mang Kamin cenah mending keneh jadi jalma gitu. Mangga wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna hayang beunghar karangan Ki Leksa dina bagian kagenep. Mitra Kang Odo miheula unggah katepas. Dek tiup dina korsi kalayan tumaninah dituturkeun ku Mang Kamin. Sanggeus duanana dariuk kalayan tenang pok Mang Kamin nyarita deui. Ari teh cenah ka mana Kang Odo? Heuh, ka sawah nu matak wayana we ulah kapok. Moal disuguhan sabab pamajikan Akang geus eueuh. Yeuni keur parang eueuh dahareun ieu. Jawab Kang Odo bari ngaluarkeun dompet bako mole jeung daun kawu. Ah, cenah naon Kang da teh hayang disuguhan. Jeung deui lain rek minta dahareun kuring mah ka diso teh aya perlu. Matak nanyakeun ka eucina teh. Nah, aya tawah henteu nanyakeun ka eucina. Bisi aya pokona mah Mang Kamin ngaragangan kana dompet ngaragamang kana dompet bako terus ngalimping rokok tina daun kawu. Aya naon atuh min mun nanyakeun eucina? Ya cari tahun Kang, ayo tanyakinin ke Akang. Tapi lamun itu naya mau tulus sama kita Rusia. Tapi nak kebenaran ke Ewe, atuh kuring jato. Sama belah luasa nyarita ke nana. Cek Mang Kamin ngomong nadi selang hila aku nyengit ulu. Nah urusan naon muni dinas kitu matak naon mun ayah batur nu sejen. Asara luas pinggalingin oge. Disi matak cilaka we ke Akang. Ah, tapi bisa lempang. Sama benajan kuring bawa kasusah oge. Lain harti narik ngajak susah ke Akang teh, malah sabalikna. Kurindah yang diturungan ku Akang, sangkan tu susah tuhi. Manamun ucina ayah mual wani, sawo yute Rusia gede. Mang Kamin menikekeh nyebutkan Rusia mung kabandungan kejurian. Akang menjadi penasaran, mingi satu gerak kerangkeun ulah asa-asa ada mual matak naon-naon. Ini menjauh kabatur mual etak-cak bodas. Kang Odo penasaran hayang gerak nyaho karena maksudnya Mang Kamin. Kieu Kang, kuy teh kuring teh mangga cilakaan. Cilakaan atuh cilaka kunaon euy? Apaan baleger keneh? Eta cayan wae baleger keneh, baleger baleger perang teh. Kudu puguh nyarita teh ngarasakeun ngagempeurkeun ka batur, si Kang Odo megat kalimah bari melong kana beungeut Mang Kami. Ih, sabar heula tuh Kang. Cilaka teh rupa-rupa, lain ngan cilaka awak kungkul. Kieu sanyana mah teh Kang. Tadi kira-kira pukul 8 geus eutik kuring kadatangan ku Mitoha. Barang joget terus we ngomong meni rostos nyarikan lak-lak dasar ka kuring. Meni beak koredas, beak harap jika mayang puas. Dina akhir naka, sakadang ni Tuhan ita nyerahkan ke pamajikan. Nyerahkan pamajikanan, menjadi nyerahkan teh. Jadi kuring teh ita nyerahkan gitu. Nyerahkan pamajikan kuring malah mah. Ngajak kalem bayar itu teh, nanti di dulu we ku kuring teh teka harti ujung kuguna. Mang Kamin ngaranek heula nyaritana terus ngaulang nginget-nginget kajadian tadi. Terus kumaha tuh naon sababna minta tulung ka Akang? Kieu terus nanti Kang. Sakadang mitoha mere tanyakan ka kuring sarta aya pamenta nu beurat. Kuring teh bisa panjang jodoh jeung pamajikan teh. Salamun kuring bisa nyenangkeun manehna atawa ceuk kasa, nama bisa beunghar sagala loba. Lamun teu bisa nyenangkeun leuwih ada polok jodoh kitu. Tak itu ngomong nak kami itu aja es tuni matak nyuga kue kan ala rasaan teh mataknya jerotit kena hati matak nyentuh kena gajah jantung tak itu kacilakan kuring dah ini teh menang kapuri di sekadang mitoha cek Mang Kamin tanes panona melong kena bunget Kang Odo nu colok mengong
Itu kat si dato ingin nyatanya. Terus kumaha naon dipilih kumang kami teh nah milih nyerahkan atau milih rek nyenangkan pamajikan. Hingga kang hayang nyawa jawaban anak cekang odo. Tadi dipilih kang lantaran serba beratna lah. Ngan kuring kes nyokoti diputusan mua balik ka imah lamun can bawa ka bengharan. Pikir nyenangkan ka pamajikan. Taina kuring rek nyaman jalan. Nah kumaha carana sangkan bisa benghar atau cekasar nama kuring teh hayang benghar kang lah. Nyenangkan anak yang pemajikan ke situ Kang Odo ngahuleng panon ngelong kamang kami nutas cacarita kalian terang-terangan yen hayang bengka pangna Kang Odo ngahuleng ngarasa heran ku pamadegan mang kami nukekeh putekeh hayang kitu sawatara waktu nukatukang yen mang kami ngis nyarita maksudna siga kitu nah kalaka ngahuleng kang nah kaki tawan te oh kaki tapi kumaha tu terusna. Naon sababna datang ka akang pan akang teh? Kahayaan akang mabacan sakieu teu beunghar jiga nu diceritakeun ku kami. Nya naon nu rek dijalankeun ayeuna? Si Kang Odo tumanya dari anaker. Ayeuna mah bener-bener hayang nyaho kana maksud kami nu hayang beunghar teh. Rek usaha we Kang sabab rezeki mah moal gerang tilangi. Yakin kudu diteangan kalayan suku ditarekahan nu bener-bener. Ngan jalanna rupa-rupa loba pilihan tapi hese nangtukeunana tak kitu Kang. Syukur adik beban niat rek usaha maju. Ya memang kitu kuduna lalaki mah kewajibanana usaha pikeun maraban anak jeung pamajikan. Eta teh hiji teh kadu hade nu kacida dipuji na ku akang. Sabab urang teh sakalaku kapala rumah tangga boga kewajiban pikeun nyumponan pangabutuh sapopoe. Saruyu jeung janji urang basa keur dirapalan bareto. Yen sanggup maraban, sanggup ngimahan, sanggup ngadidik jeung ngawarah anak. Jeng sajabana, taina kami geus aya niat rek usaha. Syukur we atuh. Ya memang kitu kuduna, kudu usaha pikeun ngaronjatkeun kahirupan. Tapi rek kana naon atuh usaha teh, na dagang atawa kuli? Si Kang Odo bari marah mah. Ngarasa bungah ngadengin niat hade mah. Sabab biasana mang kami teh hayang dibere wungku karadaek usaha sorangan. Eta nu dipake bingung teh carana Kang, sabab kana dagang teh teu boga modal. Kana tani teu boga tanah na kula kuli matak nak tak munak teu kuat jeung deui teu bisa manjang deui pangna datang ka dieu teh rek nanyakeun ka akang teh naha naon nu kira-kira na anu sakira hade usaha nu bari berapi mun cekil nu hampang tapi gampang batian nu untung tapi enteng tak itu maksud kuring teh na bisa mere bombolongan ka kuring atawa henteu. Banyak nanti saya pijalan, nah itu menijingan udinas. Hari itu caranya mah bingung, atuh akang teh sabab akang sorangan kita boga pagawean umatu. Apaan kasaksian, ku kangin oge sakieu kaayaan akang, rek bisa nulungan kumana atuh akang teh. Cek Kang Odo jiga bingung, da puguh moal bisa nulungan kamang kami. Inya kumaha we tu caranya Kang? Pokoknya mah kuring teh yang boga pagawean nu hampang, nu babari di pigawena. Nuloba hasilna, anu gede batina, pokona mah, nu untung tina enteng, sakitu takang. Ya puguh weh, cerai oge, hari kitu maka hayang, karaya mah kitu, tapi dah, gampang ya, anu untung tina enteng, tehese, nu kitu dekamin. Jawab Kang Odo, jadi pusingin hoream ngabandungan omonganan. Tapi Kang, cekebat nyari tanah. Tapi kumaha naon nu dimaksud ku kamin teh nages aya jalan atawa kumaha sok jelaskeun sakalian ulah ngalilieur ka batur aya jalan mah ngan nyaho jalanna lah oh maca kieur atuh ongko aya tapi teu nyaho sarua bae jeung can aya nah kumaha tuh sanyana pok caritakeun cing punggung ngaran teu matak bingung kana ngawan kana ngabandunganna cekang Odo rada jengkelin sabab mangkawin jibti mangkamin jiga nu asa-asa tapi keukeuh. Aya jalanan mah tapi eta Kang lah model eta oh naon atuh model eta teh cing caritakeun ka Kang eta Kang munyung Mang Odo ngarenyar ternyana Mang Kamin bakal boga niat kitu sakedapan mah jempe gaya nu nyarita Mang Kamin meni ngemplong hatena sabab geus bisa ngedalkeun saucap mu asa beurat ngedalkeunana tapi ayeuna geus kadengin ku Kang Odo sugan we aya jalan nu hade. Hah? Baru kana munyung usaha teh min, nagis nyaho. Namake nanya, make naon teh kana munyung.
tapi ya mun geus nyao make nanyakeun ka Akang atuh jalankeun we ku sorangan teu loba omong teu loba omong ka Akang atuh. Teh Kang Odo sanggeus rada lila panonna melong ka Mangkang. Eta mah niat jeung patekadan yen kuring rek munyung sabab kuring teh nyeri hate teu kuat mangih ka peurih pisah kadang ditoha. Hiji-hiji napikeun ngubaran eta ka peurih liwat ku jalan munyung. Mara bisa beunghar keur nyenangkeun pamajikan tak kitu Kang. Tapi canyaho cara-carana. Nah kudu kumaha munjung teh kamana jeung iraha waktuna tak ieu nu rek ditanyakeun ku Akang teh. Nya ka Akang teh. Da Akang mah geus loba pangalaman meureun. Cek Mang kami tegas ayeuna mah beuki tetep di nyaritana geus teu asa-asa deui. Oh kitu ayeuna Akang rek nanya na geus dipikiran leuwi asak. Nanya eta teh hiji-hijina jalan pikeun ngarengsekeun masalah. Nah, teu kapikir jalan sejen, geus kapikir lah kalayan api Kang, geus meunang nimbang-nimbang kalayan asa, kuring mah moal ngarasa kaduh moal. Moal ngarasa asa-asa geus buleud patekadan, geus buleud hate geus gilig pikir. Kaya basa setengah-setengah pokona mah, sebab Mang Kamin beuki daria. Da pajeun dari geus kitu mah tapi Akang mah teu rumasa loba pengalaman. Sabab can ngajaran kana munjung paling-paling karek bejana. Ya tapi pangono mah geus loba kanyaho dina urusan munjung teh teu naon beja oge. Kuring rek dibuktikeun aku mah carana di mana tempatna jeung kana naon munjungna. Kuring geus apal kana kaayaan Kang Odo. Nu loba pangaweruh dina hal ieu nu mata kuring teh geus asa-asa. Yakin Kang Odo bakal bisa nudukeun ka kuring tak kitu Kang. Kang Odo ngahuleng disedak-sedak kitu. Tinggal gabah rek ngajawab lantaran lamun nyaritakeun perkara munjung sarua jeung mere jalan kana niat goreng. Manehna teh geus loba beja ngeunaan munjung tapi ngan ukur beja na bungkul teu di dasaran ku bukti nu aya di kaala nu kaalaman ku sorana. Gasa asa Kang lah lamun aya naon-naon mah moal mamawa ka Akang. Sagarupana kuring tanggung jawab Akang mah teu kudu sieun-sieun. Sok terangkeun ka kuring na munjung teh kana naon anu sakira babari. Mang Kamin meni keukeuh nanyakeun deui leuwih daria. Atuh akhirna mah Kang Odo teh kaolo manehna daek nyaritakeun lalakon munjung. Oh, gatuh hari kitu mana Kang di rumah sangat bejaan sarta teu boga niat rek ngahucukeun kana jalan kitu. Ieu mah ngan sakadar nyaritakeun pamanggih tina beja. Lain duang tina pangalaman jadi bener jeung teu mah teu tanggung jawab sarta sagarupa akibat lain tanggung jawab Akang. Ieu mah itu-itu ngobrol kosong weh. Nyak arti teu naon-naon kitu ge pokona mah asal aya bomborongan weh keur kuring. Nah kumaha carana munjung teh? Ieu, min. Perkara munjung loba rupana di antarana bae cenah ieu mah ceuk ceuk beja aya nu kasiluman bagong ngaranna nyegi kasiluman monyet ngaranna ngetek kasiluman buta kasiluman buhaya kasiluman pesrek jeung sajabana kokona loba we jalan itu bener mah ngan urang kudu bisa milihna sabab mun salah tincak mata cilaka hanas beunghar henteu hanas awak cilaka taulah itu kana babong kumaha Kang Mang Kamin bangun teh sabar ceuk beja kieu ku kuncen pamunjungan bakal dibere baju lamun ku urang dipake awak urang bisa rubah jadi menjadi bagong. Carana neangan rejeki ti penting susung ku resiga bagong tak itu cenah. Kumaha daek ka mun kana bagong? Si Kang Odo bari melong. Jagana kumaha cenah Kang? Teuing ngecek beja mah kudu jadi bagong cenah. Jadi bagong. Ih. Bisa ginaji steing sieun ge adukeun ku atur. Sina gelut jeung anjing jeung di korea mah susungkur mah bisi ni mucaci. Eh, kada steing. Bunga, moal kana bagong mah Kang. Mang kami menyabiri gini karasa awakna ting saria kukuraya. Orangan aku layak kahayang hari borangan mah. Tapi itu nanaon hari mung mada memang itu bisa dipaksakan. Saina kena monyet disebut ngeteh. Sarana teh datang ke tempat pengunjungan. Engke bakal diantar kukuncen ngan urang bakal buntutan. Unga bulan murun kudu dipotong. Satu saja banati kitu mundis pahe jadi monyet tak itu. Karena monyet mah kumaha kapilih deh. Kang Odo nerangkeun buruan gitu Kang atau mah ya ku gue buruan mah kumaha ya monyet teh henteu ih karina ting hoream ting kudu buruan mah ini rari si we lamun kudu teu kebut-kebut unggal mulut era ku atur mungah jawab Mang Kamin bari gogodeng terus nusap beungeut nu karasa arateul kawas ku hileung
kaya na rin bumadakang yung mga maksa at ayun na. Nung katilu, siga na marada hampang, mga burung kapake ko kami. Kasi lumanaon kan, kasi luman oray, nga rana ngipri. Kumacara na kan, si kami menipis sabar, cara na kiyo. Urang kudu datang ka kuncan, kaya diantir ke tempatnya. Urang kudu kawin jeng salah saja nak raja oray. Seterusnya manehna bakal datang unggal malam salah saja jeng Jumaah. Balikna bakal ninggalkan duit dina kasur. Beja nama sisit nanu jadi duit. Tak itu. Tah, cara dah hampang ni mah. Kumaha jaga nama. Akang, mang kami na manis hargap nak rada katari ku oray. Jaga nama kudu daik jadi oray na leor. Yeay, mu jadi oray mah sini tewak weh di bawah kebun binatang. Era bisa di rajonan. Bisa aja nak kang kena naun atuh lah. Mang kami ke daikinnya kalau siuman oray. Aja nari mung. Aina kajuri kesrek. Kumada eh kamun kesrek sa umur-umur. Tapi bakal lupa duit salirana. Tapi ngan sakit itu eh syarat nama ajin cara nama. Kang Odo menitir ayah kabosan. Kudai kesrek sa umur-umur. Eh berahin tinggal raya mah. Ini anu saja lah tukang kena naun kira-kira nakan. Mang kami tidak kendai para mitra kajuri kesrek. Ina, kami harap saya gitu kan ingamin. Magar kan ke sebulan hati, meni segala mung. Mang Odo heran dengan lantaran mang kamin segala mung tedaikan munyung kanugis disebutan kubil tok mang kamin ngejawab. Apa yang tadi guys disebutkan kurima yang untung tina henteng, yang ulah bura teing, tapi lo babati jeng hasil. Banti itu kan maksudnya tadi, nah karena naun bisa tidak keharti. Kira atunya jang. Mun mung jeng mung bae mah geus leinit ka Gunung Karuhun atawa ka Pulau Majeti eta teh sarua bae asal luas jeung buleud kayakinan modalna seutik sarta jagana moal jadi nanaon kumaha eh kira moal kajebut taek ye kumaha carana ye tampang carana meinit ka Gunung Karuhun terus datangan kuncen engke bakal dianteur ka tempat pemujaan balik bakal dibahanan duit keur modal usaha bisa diberena we. Ulah nawar, ulah yang loba, yang ulah ditarima. Kekek ulah nampik deh. Sabab nu dibikin ka urang milik urang pribadi, anu kudu ditarima jeung dijalankeun. Tah lamun geus kitu engke bakal nanyung dagangna, bakal lancar usahana, pokona mah duit daratan ku sorangan. Moal basa gagal usaha teh, kitu carana mah. Si Kang Odo nerangkeun deui carana munyung, ngan teu disebutkeun kana naon-naon. Tah, rada kaharti ai kitu mah. Tapi munyung kana naon biar diterangkeun ku Kang Odo teh? Siluman sapi atau siluman kebo? Teuing siluman naon mah pokona mah ka siluman nu ngagegeuh di Gunung Karuhun we. Sigana mah siluman manusia da bejana sarua jeung jelema teh. Jawab Kang Odo teu pati jelas teu nangtukeun kana hiji siluman. Tah, jarana ka hate iki mah ye. Hehehe, kudu kumaha kana nya? Nah, kudu jadi naon ya asal jan pati jelas palebah dieu nama Kang? Mang kami nanya ayah nama segut dan daria mungkin namo aja di naon-naon ngan labun payah kudu jadi urang ditu perkara ditu mah kuah milik urang weh dati sarua cena kumadaik lamun kadinya peke pikiran cing habik bising kadung jagana eh ada abangnya taik lah kadinya makan tapi gimana cena pernah Gunung Karuhun teh nah jauh atau deket mang kami katariku iya mah sabab tematak berat kerdirina. Lempang weh, cepet ngalir terus ulah pungkal pengkol. Nanti bakal manggih lemur nu katelah cilang puyang. Tadi dinyaya aki-aki nu katelah aki pancu. Tang, tapi kuncena tepungan ke urang. Serta bejakin maksud na urang. Tang, tu bakal diterangkan cara-cara nake di ditu. Mang kamin bunga nina kerlantaran geus aya pijalanan. Pikeun ngahonta cita-citana. Tului Kang Odo nyarita dari kumaha min kaharti hente kaharti kang lah kena ini mah pisan dari kini kuring sabab di imah teh geus niat rek ngalalana moal kabalik lamun cen hasil nu dimaksud sabab kuringnya nyeri hate ku mitoha asa dihina jeung bisa pirakeun dianggap jelema eueuh harga takulan terang kitu ayeuna pisan rek ngajugjug ka lembur Cilampuyang rek nepungan aki pancu sarta hayang ngadeuheus ka nu ngagegeuh di Gunung Karuhun tapi kuring aya pamenta kang. Minta naon dah kang mencoba naon-naon min. Lain nak minta dunia barana kuring mekang.
lain hayang dibere barang non dibere barang tapi kuring teh minta kasanggupan si akang omat iya masalah ulah rek dibejakeun ka sasaoga nah jan ka indung suku cik paribasana ulah rek dijieun ulah rek dibejakeun gitu sabab kita ya kasebutna ge Rusia Rusia pribadi kuring gitu pokoknya mah Rusia iya mah nu teu meunang dikanyahokeun ku batur tak itu kan kuat sanggup kira-kira na cek mang kamin dari anak remaneh nage sieun ari kanyahoan ku batur mah bisi matak goreng balu kalahna nyari gua ya tumin teu nanaon kitu ge akang sanggup nyekel ye Rusia pokona mah batur mah mulai nyaho akang mau ngucah ngace kana ieu masalah keun akang sanggup cek mang kamin para warji dari anak remaneh nage sieun ari kanyahoan ku batur mah bisi matak goreng balu karna bener sanes mang kamin cek mang Odo terus Kang Odo nyarita deui pokona akang sanggup ngan sabalikna kamin oge ulah rek loba omong kanulian yen akang nunudukeun gitu tah sabab cina tangku bakal lamak da maneh na maleket pisan kana ibadah jeung api dina niangan kahirupan tah kitu urang silih teu Rusia we teh pengin rek kitu rek oge asa tanggung jawab sorangan ceuk Kang Odo dari apisan maneh na geusieun ari dibejakeun ka batur mah sabab bisi katempuhan bisi pamajikanana ngampek mun atuh Kang kuring percaya ari kitu mah tayeuna kami munur we sabeung sagarupa nu disenjaku kuring geus hasil tujuan geus kahontal menang pituduh nu diharepkeun ti samemehna ih keuh lah minum-minum heula atuh euy da aya meureun cain teh mah geus teh nah dahar nu matak seubeul ceuk Kang Odo bari terus nangtung leos ka dapur rek nyokot cain teh kapaksa mang kami cicing heula ngadagoan anu rek nyuguhan tekung silila Kang Odo balik deui bari mawa cain teh sapeko jeung gelas na dua terus ditundaan dina meja sarta dicician ku manehna paek minum heula min da beureun hanang tos ngobrol sakitu lilana lamun geus nginum digeut kinit oge ceuk Kang Odo bari geus diuk dina urut tadi hop kana dompet bako terus ngalinting bener Kang lah nya satuhur ti koro bakat ku hanang yeuh nuhun atuh Kang katarima ku kuring Kang kami mangak kami ngalak-lak minum da ayu nama para mitra jeung nyana panehna teh hayang minum kita tadi namula saterus nama sanang ini teh ngobrol heula kanu lain-lain bari minum jeung udud bangun nikmat hate mang kami ngarasa ngemplong ayeuna mah sabab geus aya jalan sorang aya cara jalan keun susuganan aya milik bisa laksana nu bisa jalan harita kaayaan beurang panon poe teh kanyahoan nyareletna nyaho-nyaho geus wanci mancerang panas nama ni moreret mata karidang bayung yang mata koream lumampah tapi mang kamin temalire kana kaayaan kitu terus amitan kakang Odo berani yang ningalkan imah kapilan cipna ningalkan lembur cikarang rek neangan kabung haran kaum damu cantuna heula lalampahan mang kami nu geus incah di lembur narik neangan dunya barana ayeuna kocapkeun hiji tempat katelahna di kampung Cilumut hiji lembur anu singkur hiji tempat anu angam harita kira-kira wanci asar di hiji warung aya nu keur jajan bangun ponyonaker si janu tas leumpang jauh da ka kiri dina beungeut anu beureum jeung ngoprot ku kesang ari tukang warung geus kolot hiji awewe geus matuh kana dagang na warung di sisi jalannya diakeun dahareun keur anu ngaliwat atuh teu wudu loba naker anu jarajan lantaran najan lemburna singkur oge aya jalan anu nepungkeun dua lembur anu galede loba jalma anu laleumpang ngaliwatan lembur eta tukang warung nu katelahna ngisupi ujangna bulih teh mana udang teh atanapi bari angkat ka mana ieu teh bari naon ulih saja katinggal ku gini siga-siga nu lain deukeut-deukeut teh cek nini supi
Mari nyetep kanu kerja jan harita keur ngadahar uras jeung gorengan, menicat samuilan bakat ku lapar. Oh, mohon ini. Uring da dinu tebih lembur mah ti cilampi ti gulampi. Mun maksa teh bade ngalalana anu dipilarian teh nanging ngugi ka dinten ieu lah. Masih geuneh poe keun cenah yalaratan ieu. Loba kedah ka mana abdi teh nya? Jawab eta jami. Bari terus mual meyakin uras di huasa disahuapkeun. Ih, kuning aneh narek milarian naon atuh ujang teh. Jeung deui saha ngaran ujang nu katelah sakalian ini teh hayang nyaho. Karan kuring mah katelah mah salia. Sakitu diberena ku kolote lupi nu dipilarian teh tajadian iwa ti kabeungharan. Kuring teh dihina ku bebene magarkeun teh lalaki saya aranggeunana cenah. Cicing di saung butut dahar sore teu isu. Estu taya pisan meningna. Atuh saja batik itu kuring teh dihina ku pimitohaleun. Magarkeun teh jajaka teu aya gagadag cenah. Mulai kemajuan jeung tibatan boga minan tu ka kuring. Mending keneh dikawinkeun wae cenah anakna kitu. Sakitu nini. Kuring teh panas hate jeung nyeri batin asa dihina ku batur. Angkaning kuring mah nyaan jalma miskin taya kaboga. Daya rahunana tapi najan kitu ge. Sakali dihina ku batur mah mung teu suka. Cek eta jajaka narungaran ngakumaran salia ditanya kitu ningun nini supi teh. Langsung nyeritakeun kasusahna sabab aya di jalanan. Asa di jalanan aya keur tanyakeun atuh nini supi meninggal ulun. Lantaran kakara harita mangihanu keur lumampah, nu maksudna tapi ka kitu lila-lila pok nanya deui. Sangka teuing jajaka sakitu hadena make ditampi ku istri. Hayang anu kumaha atuh ujang teh ayeuna teh? Narek neangan pelet atawa kumaha? Ini mah jadi panasaran hayang nyaho kana niat ujang. Sanes hayang neangan pelet nih tapi hayang nemongkeun usaha we nu nyanya. Hayang beunghar kuring teh teh. Tunggu we. Lamun geus beunghar mah panas urut bebene. Hayang nyaho we sikapna rek kumaha mun kuring beunghar. Tangtu we manehna bakal ubah pamadegan. Mun moal dilayanan aja hayang ngan geuni. Jawab salia tegas jigana geus meunang mikir ti anggal dan nyarita ti asa-asa kawas geus setengah hatena. Oh, jadi kitu neangan kabeungharan. Rek kumaha atuh? Rek usaha kana naon? Nah, geus boga pidaladeun. Ini supi nanya deui jiga nu hayang nyaho pisan kana sagala rupana. Mawi kuring can bangi cara nu hade, can aya jalan anu sakira babari. Tangna kuring apuk-apukan kana jauh teh nya eta, keur neangan usaha nu gampang. Neangan pakasaban nu babari jeung gede batina. Tapi can mangi ye nepi ka poe teh. Cik atuh bejaan ini kudu kumaha ye carana kuring teh? Sugan we ini mah uninga da sepuh masuk kelebet ku pangalaman. Da kawas kuring nu ngarora teh kaboga, keur miskin teh bodo di cek salia meni asa di jalanan asa aya tanyakeun. Ih, buka teuing atuh ujang ini ge komo teu nyaho sabab kolot ge kasurung ku umur. Teu lengkap jeung teu jeung kanyahona kitu. Jawab nini supi dari apisan teu wanieun gagabah dina ngajawabna. Ih, percantan we ka sepuh mah tuni, najan bodo ge da moal kawas ngora. Sakirang-kirangna geus ngalaman. Jeung loba beja nu katarima cing tulungan kuring da tuni. Nah kumaha carana mun hayang beunghar? Beja na mah kudu daek jarah cenah nanya teh nini. Ih, eta teu nyaho nini oge. Ngan memang kungsi ngadeh ge beja mun anah eta teh lamun jarah ka hiji tempat bakal beunghar cenah. Tapi nini mah teu yakin jeung teu kaharti carana ongko. Tupi nu munyungka monyet ni. Naleres teh nini. Salia teu bosen-bosen nanyakeun manehna bisa pisan ngajalanan obrolkeun sabab diri supi teu daekeun ngabejaan sacara langsung. Nyari cek beja mah nyaan aya cenah. Malah mah di lembur joge cenah kungsi kabejakeun nya aya nu munyungka monyet. Tapi duka teuing ayeuna mah da teu kabejakeun deui geuning. Jawab nini supi kalayan tenang. Kumaha lakonan teh nini? Iyo, cara mereka tadi dia aja rumunjung kamu nyet. Tadi nama jalan miskin, jadi jalan mah beunghar ge. Rupa pare jeung duit. Ngan sok kabejakeun meluncatan cenah kana leuwih mun nempo pare teh kitu. Sarta sok ngahareun pare juga jamanya. Tapi beunghar mah tok kada, mun sagala aya teu kakurangan. Tak kitu bejana teh jang salia. Cik nini supi bari papeta nyaritakeun jalma nu munjung kamu nyet. Oh, kitu ari tempat munjungna di mana nih? Nah, uninga cawan teu jeung di kumaha cara-carana teh teh. Salia beuki nyedak-nyedak sabab eta pisan nu hayang jelas. Manehna hayang nyobaan. Cek bae jama di Gunung Parawit cenah nu pernah mati di situ. Kira-kira opat jaman deui ge lamun di sorang ku leumpang gancang mah. Jadi nya aya kuncen ngaran Aki Rawit. Nyokot dina ngaran gunung cenah teh. Tapi nini oge cek bae jama teu nyaho anu sabenerna kitu.
Plong hati salia asal ugina lantaran jadi pikiran berang jeng puting teh ayeuna mah sirna. Geus aya jalan sorangan, geus aya tempat jug-juge najan puguh ge teu burung mawa harepan. Sabab lamun dibandingkeun jeung tujuanna ajeng teu puguh tujuan mah untung keneh. Sabab aya nu ditujuna sarta puguh teanganna. Mitra anu mulia, salia tuluy nyarita deui. Nuhun ini muga-muga wae beja teh bener, ulangan sakadar cerita bohong. Kuring mah kakarang adenge bejana geus ngahunkeun ni, sabab dari teh aya beja-beja acan tadi mah. Sakadar ngadenge wungku yana tempat pamujaan ka siluman monyet. Tapi teu nyaho kana tempatna kitu. Sarta teu puguh jugeun, da ieu geus yakin kuring teh bisa ngadatangan ka dinya. Nuhun atuh ni. Cik salia dari apisan manehna ngarasa sungkema lantaran teu rugi ngobrol jeung nini supir. Har jadi ujang teh ka ditu ujang rek nanaon atuh. Mun rek ngajaran munyung lah. Mun ka hari teruskeun mun teu ka hari moal tapi ari kahayang hayang beunghar mah tetep wae geus jadi tujuan. Najan kumaha bae ge carana tangtu bakal disorang ku kuring. Ih. Ulah kitu anaking. Eta teh jalan anu kacida salahna teu. Ari hayang beunghar mah teu naon-naon sabab moal aya nu ngahalangan tapi kumaha carana neangan ka beungharan. Tah ieu anu kudu dipikiran teh deuleu. Sabab naon-naon oge salah jalanna masuk jadi salah kabeh. Ibarat nu boga niat hade terus jalan salah. Tah niat hade teh jadi salah. Ujang ge kitu niat hayang beunghar eta teh alus. Tapi lamun jalan tina munjung ka monyet tangtu we beungharna teh beunghar salah kah? Tah kulantaran kitu batal ke niat sarupa kitu ujang bisin kaduhung jalanna. Cek nini supi dari anaker. Dina hatena ngarasakan hungbet geus nyaritakeun perkara tempat pamunjungan da panyana teh ngan sakadar ngobrol biasa si horeng si mana horeng salia keur neangan baratan hayang puguh susuleunana. Mun ini tapi wejang katampi pisan ku kuring lah. Sabab kaharti jeung kapikir ku kuring oge yen tujuan naon-naon ku kumaha jalanna. Tapi kumaha atuh da niat kuring mah imah ge geus kitu. Eta hayang beunghar teh perkara jalanna mah tantu rupa-rupa. Mun aya ku jalan munjung beunghar perkara jalan mah da ya mun ku jalan munjung teu hasil nya moga-moga bae jalan sejen leuwih hade tak kitu nini jadi ujang tare keukeuh munjungnya sanes kitu nini kuring mah keukeuh sateh hayang beunghar ari munjung mah teu keukeuh rek munjung lain rek lain naon teh rek munjung rek lain teh jadi perkara pokona mah hayang beunghar kuring mah tak kitu nini. Cek salia bisa pisan mulat melit omongan padahal hatena tetep geus budi drek munjung muja ka siluman lantaran hayang tereh beunghar hayang mah panas ka bebenena munya kajeun atuh pekwe teh kumaha ujang sorangan dan ieu mah sakadar merepeteling bising kaduhung akhirna mun ku ujang geus kaharti geura tarima nyanuhun ngan ulah salah di nini nya moal teu moal nyalahkeun kan ini ayeuna mah etang-etang naon teh Nanti milari ieu milari keterangan gitu. Nah ni etang sarena ni. Sabaraeun ieu nu tos diteda ku kuring? Uras dua goreng opat, ieu gorengan tambah cau amon hiji jeung rokok sabatang ni. Cik salia mengkolkeun jejer obrolan manehna geus hayang ieu hayang ngabuktikeun ka Gunung Parawitea. Ngarah geura yakin sagala rupana. 30 heun sok atuh geura bayar. Mangan ini hartosna ieu. Salia mikeun duit salamar ku nini supi di tampanan tuluy dipulangan 20 perak. Sanggeus narima duit pamulangna cung salia nangtung tuluy singkil rek ini. Permisi ni kuring rek meruskeun perjalanan ka Gunung Parawitnya. Lah ujang. Sing ulah hasil munjung teh nya. Jawab nini supi teu eulem-eulem lantaran teu panuju lamun salia kudu bener-bener munjung. Ari salia teu loba omongan saukur seuleutik manehna ngarti kana omongan nini supi kitu mung hanya kal waktosna kabujing seueur.